Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun siron jelema gaya. Biasana Bapak Ka Sukarna. Kemari teh kanca parantos dugi ka mangga nyepon mangga ceuk sarerea mani bareng atuh bring we sarerea arinit ka Bah Jamil anu keur ngubaran gondok. Ah dugi ka dinya nya kanca mangga urang lajengkeun kanca dangu sadayana manuk beuk ting karuwek cicir disada tipeuting kawas jadi kila-kila yen anu eukeur leumpang teh lain jalma samanea tapi makhluk anu halus keur mangrupakeun manusia atuh teu matak heran nya epon teu ngeunah rasa ngarendeng jeung si Rod teh sabab beda kana rasa bulu pundukna ting puringkak. Kulit jadi carucukan, kawas nuka bulusan. Tapi barang geus deket ke tempat Bah Jamil. Breh, ku sarerea ka tembong. Bah Jamil sila meneko, pahareup-hareup jeung si Rod. Kawas nuker menekung. Ngemat kanu geus nerapan gondok. Maranehna tekun pisan, keur ngemat anu hianat. Kumawani mikeun gondok ka Bah Jamil. Bari jeung geus taun-taun. Si horeng nu barang jeung epon, kacida rewaseunana. Barang manehna ningali, aya cahaya ting baranyai tina leungeunna manusa. Anu keur sila meneko hareupeunna Bah Jamil. Atuh manehna teh molotot, tina bakating ku serab. Sabab yakin eta jalma teh keur ngamalkeun nami-nami nu kagungan bumi alam sareng saeusina kabeh. Atuh manehna teh ngagoak. Berilas, weh, ngelengit. Nyepon jeng tihul, nyegitu di kewen. Anu ngarendeng jeng jangkamin. Manehna meninggal gebeg. Lantaran ningali si Rod, anu biadi barengan. Ngagoak, berilas lengit. Mata kriwas, mata siun. Atu berebet, weh, lalumpat. Nyamperken ka Bah Jamil. Anu kersila. Bah Jamil teh ditarubruk. Atuh, nepikan nongeng. Ditubruk, kutilu jalma. Setan syah. Cek Bah Jamil bakat ku amek pedah keur sila di dupak sarta gape nu ngadupak harita kene ge di jewang sarta habak ku ditampiling. Aduh tobat bah ieu mah abdi bah sieun ku siron palsu bah cek kewen anu harita ditampiling sarta terus ku Bah Jamil dijengkangkeun atuh bro we kewen namru hareupeunna si Rod anu masih sila kene. Kewen teu bisa meta, manehna mani molotot. Tina bakating ku keuheul, kerbek deui. Si Tihul ge ku Bah Jamil teh dijambak. Habak we harita ditonyok. Tihul mani ngagoak. Barang geus dipersen beureup,
harita teh terus wae dijengkangkeun atuh bro wae ninggang kewet anu keur kusah kuase. Barang Mbah Jamil yang hareup rek ngajambak anakna anu harita melotot neuteup beuheung bapana. Telemek teu nyarek neuteupna teu ngiceup-ngiceup. Kaos mata pedawe tina bakating ku heran. Atuh baranggap dijambak ku Mbah Jamil rek ditonyok. Gua kowe jang kami sanga gero. Duh, ampun Abah. Ampun. Abdi aya jasa nulungan, Abah. Cek jang kami bari nyekel beungna. Nah, kunaon sia? Makanya kan beung kami. Ngocok ka bapak pedagono. Cek Mbah Jamil cek kekereket bakat ku ambek. Nih, sanes ngocok Abah. Tapi sieun kacapahan gonok Abah. Jawab jang kamin. Mani pupuringisan sieun gonok. Wah. Nah, make sieun katepaan. Nalengit kitu gonok Abah teh. Cek Mbah Jamil bari nyagapan beungna. Arigap nyagap beungna. Tetela. Gondokna teh geus leungit. Atuh Mbah Jamil teh atoheun. Ret ngareret ka jang kamin. Gawena teh ngan nyekal beuheung we. Ret deui ninggal tihul jeung ningali kewen. Duanana nyekal beuheung, kawas nu cekek jurig. Atuh pok Mbah Jamil ngomong nyentak ka murid-muridna. Kunaon sarita? Nyekalan beuheung. Cek Mbah Jamil nyorongot bakat ku keuheul. Sanes sieun katepaan gonok Bah. Ceuk sarere bari tetep pe nyekelan beuheungna masing-masing. Teu daek ngaralesotkeun. Hayo, lesotkeun sia. Teu meunang nyekelan beuheung. Ceuk Bah Jamil nyentak deui. Tapi, teu ngagarugu. Tibatan jeung ngaralesotkeun beuheungna mah kajen digebug we sigana teh. Atuh Mbah Jamil teh bingungeun. Ret ngareret ka Sirod nu gawena mesem we. Lucu ningali Mbah Jamil anu harita sosorongot. We. Jang Sirod. Gonok abet teh leungit jang. Tapi naha itu barudak nyerekan beungna. Cek Mbah Jamil bari neuteup. Ya nuhun Abah, aritos damang mah. Jawab Sirot bari ningali kanak buah Mbah Jamil. Anu keur nyarekelan beuheung. Sarta pok neruskeun omonganna. Yeuh. Sing saha nu kapandirian teu ngalesotkeun beuheung bakal ketembaan gondok. Hayo lesotkeun, buru. Ceuk Sirot ngagorowok. Barang ada ngikitu mah. Tihul. Kewen nyakitu deui kamin. Sot we leungeunna dilesotkeun. Teu nyekelan beuheungna. Atunya Sirod seuri bari pok manehna ngomong. Tah geuning cager Mbah Jamil. Teu nyarekan beuheung deui putra bapa teh. Ari disingsieunan mah. Ceuk Sirod bari ngareret ka Mbah Jamil anu keur mesem. Bari ngurutan beuheungna kawas nu atuheun pisan. Wah, dasar kasebelan barudak mah. Cek Mbah Jamil bari seuri deui sarta pok neruskeun omongan anak. Naon euy, si Rai? Moal ka lalumpatan. Bet ikaduaseun. Sapa? Abdi teh diajak ku Nya Epon, nyusuran Abah. Tapi heranna teh bet jeung Jang Sirod. Padahal abdi teh terang. Abah kadieuna teh pan. Oh, sareng Jang Sirod. Atuh rai we, timul dina hate teh hayang ngayakinkeun. Nah, saha anu bareng jeung Nya Epon teh? Sirod manusa atawa Sirod saha? Ari geus aya pamadegan kitu mah, gancang we abdi teh. Jeung babaturan ngagugu kana kahayang Nya Epon. Terus we nganturkeun ka dieu. Ih, heran jeung ajaib babah. Barang manehna tepi ka dieu. Mane ngaranjuk kawas sieun tah ku Jang Sirod teh. Lantaran ningal Jang Sirod teh pareup-pareup sareng Abah.
manehna teh ngagoak siga nu sieun sarta leswe ngaleungit. Atuh puguap di jeung babaturan teh berebet bae lalumpat tina bakating ku sieun sarta nolonyong rupa kabah. Tuh apunten we bah, apunten kitu talatanna mah pangan abdi lalumpat sarta ngadupat kabah teh. Ceuk tihul bari dihaminan ku baturna. Sah, tak kira-kira na, Jeng Serot. Mangluk anu niru-niru ujang teh. Ceuk Bah Jamil, wanian pisan. Abah, urang mah teu kedah nyaritakeun eueuh. Hartina ulah nyaritakeun anu teu katinggal ku panon urang sorangan. Keun wae nu kitu mah antep. Pangna manehna ngaleungit oge, meureun aya kasieun. Ceuk Jang Sirod bari neuteup kana tiluan. Nya anu bisa ngalengit oge aya kasieun nya Jang Sirod. Padahal manehna teh bisa ngabongohan ka urang teh ditukangeun. Ih. Ceuk Kewen bari bibiri gidigan. Sarta luak lieuk ka tukang, sieun ditoel ceuli meureun. Wah, nyetang tuh, weh. Pang nak itu oge. Sieunan meureun. Lamun wadieun mah, demal ngejat. Jawab Bah Jamil, milu ngengklokan. Ah, sieun kunaon, Abah. Da urang mah, mah bisa kumaha. Ampan, nah itu mah, ningali ka urang. Panai urang mah, tuh ningali ka manehna. Ampan hese. Lamun diteungeul teh, hayang males neungeul deui. Ceuk Tihul bari neuteup. Bah Jamil teu ngajawab, galah retwe ningali ka Sirod. Kawas nu nitah ngajawab. Atuh, teu dipikir deui. Terus we harita Sirod teh ngajawab pananya Tihul. Kang Tihul, nu matak ceuk abdi oge, urang teh kudu ngarti heula. Ngarah gampang ngahartikeun. Ku urang teh kudu ingetkeun yen ieu bumi langit teh sareng saeusina eta sadayana kagungan Allah. Jadi sakabeh makhluk teh kagungan anjeunana. Boh anu sifat manusia sanajan malaikat-malaikatna oge sareng setan silumana nya kitu deui. Jin oge angin kagungan anjeunna. Numawi tah kedah lenyepan Quran. Kurang teh baca sarta hartikeun. Lamun urang geus ngarti pek kurang mangpaatkeun. Sabab didinya teh kumplit rupa-rupa katerangan. Kurang kudu diulik keur padoman hirup urang. Sangkan urang salamet dunya jeung akhirat. Urang teh kudu ngarti yen jalma teh taya nu unggul jeung taya nu gagah. Sarta saumurna oge urang teh keuna ku robah. Tah, lantaran robah-robah jadi kudu hati-hati. Sarta urang kudu yakin. Sarta urang kudu yakin satia nedunan kecap. Lamun nyaho eta goreng kurang teh tong dilampahkeun ngarah hate jeung ucap sairama jeung lampahna. Ah, buktina tah Bah Jamil jago. Tapi pan gonok teu katakis ngabarahil we dina beuheung. Teu kanyahoan pisan waktu gonok eta rek naplok teh. Bati hate we sedih ulah leuh nyabak gonok. Antukna Bah Jamil sadar yen manehna teh lain jago da teu bisa nakis gonok. Nya kitu ayeuna oge. Waktuna gonok ngaleungit dicabut kuna kagungan. Bah Jamil teh teu ngarasa peureus-peureus acan. Da buktina anu manggihan yen eta gonok teu aya teh. Apan
sanes Bah Jamil, tapi kapanggih ku kamin. Gondok bapana teh tos teu aya. Nya kawas nu leungit tanpa lebih we ilang tanpa karana. Ceuk basana kidalang mah. Tah kitu agungna Gusti mah. Dumatak loba nu teu ngarti. Matak helok, matak aheng. Namun urang hayang ngarti, pek taliti dina Quran. Wahyu-wahyu Gusti Allah anu kagungan bumi, langit sareng pangeusina kabeh. Ceuk Jang Sirod bari teu oleh neuteup katihul anu harita keur kerung we ngadengekeun omongan Sirod. Nah, tetelanya Jang Sirod. Tetela pisan nya keur urang teh. Kudu ka mana nya nyusud pikeun nyalametkeun diri. Nya iwal ti urang teh. Nya kedah tumut we kana pituduh Allah. Nu dilarang tong disorang, wajib kudu dilampahkeun. Jawab tihul beuki sadar we kana dirina teh yen teu daya teu upaya. Tah, leres kitu pisan Kang Tihul. Lamun urang geus boga kayakinan kitu, tangkena teh tangtu urang bisa nyaho. Kana nu arahenggra. Asal ulik we elmu panemuna sing tepi ka bener-bener ngartina. Ada usalah na lamun urang ngulik anu geus kalakon ku kolot-kolot urang nu laluhung mah. Geuning bismillah oge mati ari kolot-kolot urang mah. Nah, ari urang bet nampeyek. Ulik tah Kang Tihul. Ceuk kuring oge ulik. Engke urang bisa nyaho. Saperti gondok Bah Jamil. Anu ayeuna tepan geus leungit. Tapi sanyana mah aya ngan geus pindah kanu hayang. Tah renjen teh. Materang saha nu hayang gondok teh. Jadi leungit na gondok teh lantaran kunu hayangeun. Kaharti Kang Tihul. Nah, kaharti Jang Sirod. Ya kan mah, tetep pepekeun. Lantaran, ya saanu hayang atuh hayang gondok. Moal aya lah nu hayangeun, jang, kana gondok mah. Ceuk Tihul jeung kewen meni bareng. Kang Tihul. Bisa jadi eta caritan akang teh teu aya nu nyalahan. Ngan abdi rek ngadongeng. Geura hartikeun ku akang. Nya kitu deui ku Kang Kewen. Ya abdi rek ngadongeng. Bareto aya nu tapa handapeun tangkal cariang. Maksudna mah neangan ubar hayangeun cageur gondokna. Si horeng eta jalma teh beungna aya gondokan. Tah, keur waktu jongjon we menekung. Nada kanu agung, anu kagungan bumi langit sareng saeusina sadayana. Sangkan panyakitna cageur, lita lir beung nu sejen. Nyaharita aya budak. Nah, kurang mah teu katinggal, dapugu anak siluman. Kabitaeun ku eta gondok teh. Gawena teh ngan melong we hayang maok eta gondok. Antuk na eta gondok teh. Ku bapa eta siluman teh diinjeum keur cocoan. Kunu tapa teh teu dibikeun ari sakadar nginjeum mah kajaba cenah lamun dipenta kop teh teuing moal dikoretkeun. Antuk na mah dipenta we tapi make hiji janji. Engke cenah dina poe Jumaah manehna teh kudu nunda hiji kampret. Make duit dina luhureun cariang. Maksudna eta siluman teh lamun anakna boseneun rek ditunda dina kampret. Ngarah anu nyokot kampret ngadak-ngadak jadi gondok. Sarta kabeneran pisan nu nyokot eta kampret teh tayalian. Nya eta Kang Tihul. Anu mata karita teh gondok. Ih. Ceuk Tihul bari nyekelan deui beuheungna.
Ingat waktu eker gonok, manehna teu bisa liar, tina bakating ku era. Ari sirod harita teh terus we neruskeun deui dongengna. Tah. Ari waktu bieu mah anak siluman teh ulin, gawena teh nganeuteup we. Kabita neuleubeuteung budayut bayuh-yuh. Manehna teh hayang ngarawu. Ngan siga wegah mawana jeung moal bisa lesot. Baranjol anjeun datang. Anak siluman teh reuwaseun. Samarukna anjeun teh rek maok gondok Bah Jamil. Atuh gancang lir kilat. Gondok Bah Jamil teh dicokot dibawa ku manehna. Tah kitu dongeng abdi teh Kang Tihul. Anggap dongeng we nya. Da meureun moal percaya kana caritaan eta. Cek Jang Sirod nutup cerita anak-anak. Ah, percantan weh akang majang. Percantan, percantan pisan. Kenyangan hanya kala teh. Hari akang pada terang pada eta kejadian teh. Jeng, ah jangan mangiahan weh deh. Anak main mah. Jawab Tihul, tewaniun nyebut anak siluman, nyebut na teh anak mainem. Ya, tang tuh euy. Moal bisa neuleu iraing mah. Sabab dina jero kadutna kokotor wungkul. Ceuk Bah Jamil nempas. Nah. Ari Abah ninggal gitu ka manehna teh. Ceuk kewen hayang nyaho. Lamun ka dilo ge meureun. Moal menta tulung ka Sirod kewen. Jawab Bah Jamil bari ngareret ka Sirod. Kang Kewen, Kang Tihul, keun weh kayaknya, urang dongengkeun deui soal eta mah. Tapi ayeuna, cing, abdi bade tumaros. Sanes sareng nyi epon ka dieu teh. Ceuk Sirod motong carita anana. Eh, nyaris bae nya. Tadi teh da sareng nyi epon ka dieu teh. Ya, kamana ari ayeuna nyi epon teh? Jawab Tihul mani ngahulang. Alah, tinggalan di ditu meureun. Ya Jerod, moal kitu disamar ku Kang Jin. Ya ayo atuh urang susul. Ceuk Sirod bari terus, we harita keneh ge init dituturkeun ku sararea. Barang harita geus tepi kapal Bah tadi tea, waktu Sirod ngaleungit. Breh we nya epon teh keur ngaringkuk ngagoler handapeun cau. Atuh gancang ku Bah Jamil jeung ku Sirod teh diparangku. Sarta terus digolerkeun dina taneuh anu garing. Kumaha ieu teh, Jang Sirod? Ceuk Bah Jamil bari neuteup siga nu hayang nyaho kana ketakna Sirod. Gatu. Antos sakedap Bah Jamil. Abdi bade neang heula. Jawab Sirod bari sidakep panuna peureum. Duka ting keurna nahaon. Terila ti harita, bray. Sirod benta deui, ret ka kenca, ret ka tuhu. Terus neuteup ka nyi epon anu harita ngalempreh. Terila Sirod ngadoa, duka ting doa naon. Sabab nu aya di dinya kabeh ge teu ngadenge, ngan ukur hawar-hawar. Tapi teu pati jelas atawa can ngartieun we meureun anu dibaca ku Sirod. Padahal mah dilanaker. Sanggeus tamat ngadoana, gancang harita ku Sirod awaknya epon tadi tiup. Kira-kira tilu kali, kepoh deui, kepoh deui. Bari sakapeung niupna siga panjang meni monyong ngarah angin ngahiliwir. Geus kitu we kersana Gusti anu Maha Suci. Yen nyi epon kudu inget, kulisik, leungeuna usik. Sarta brawe panona benta, ret ka kenca, ret ngatuhu. Manehna heranun pisan, terus peureum deui. Lir ngumpulkeun pangacian. Tidinya brai benta deui, kakara ingetanana jejeg. Korejat nya epon hudang, ret ngareret ka Bah Jamil, ret deui ningali Sirod. Manehna kakara sadar, yen harita teh di kebon. Malah kabeh araya ngariung pada nyaksian.
Atu gancang we Bah Jamil teh ngamimitian nyarita. Wah, nyepon, geus ingat teh teh. Cik Bah Jamil bari gepe nyekelan pigelang nyepon, kawas anu nyah pisan. Atos Bah, tos emut abdi teh. Jeung nyepon bari ngalima, nembalanna oge. Oh, geura nangtung atuh, ari geus emut mah. Hayu ah, urang balik. Keun adongeng mangkewe di imah. Cik Bah Jamil bari ngajungjungkeun nyepon. Atuh jung manehna nangtung, ret ngareret ka sirod ngan teu wanian ngomong. Jung nyepon harita teh nangtung. Maksakeun maneh. Bari neuteup ka sirod, kawas nu hayang ditanya. Tapi sirod teu ngomong. Gawena teh ukur ngalirik we. Kawas anu asa-asa rek nanya ka popotongan. Nu matak tibata nanya, manehna teh kalah katungkul. Abah, mana teras ka mana urang teh? Jeuk nyepon nanya. Nyaritana laun pisan. Uanya, urang ka imah we nyai. Bisa leumpang atawa henteu? Jawab Bah Jamil bari neuteup asa ka anak we. Ah, tiasa Bah. Urang nyobian we lalaunan. Ya, ayo paksakeun we. Bisi kabur tubuh manten. Ngajarin tul bae di dieu mah. Sarta terus we. Ku Bah Jamil nyepon teh. Diajak leumpang. Teu wudu mani rincug leumpang nyepon teh. Sabab tadi sameh kapaehan kung silumpat nyusul tihul jeung kewen. Ari nu sajen mah naluturkeun Bah Jamil we jeung nyepon. Bah, kena tuh nyepon mah ku abdi we urang tungtun. Cek jang kamin bari nyelende nyamperkeun rek nyekelan leungeun nyepon. Weh, mohon tong kamin. Jawab Bah Jamil mani nyorongot. Nya, awatos we abah abdi mah ka nyepon teh. Mani rincug kitu geuning. Rupina matilah cita tarajong waktu lompat nuturkeun abdi meureun. Cek jang kamin bari neuteup ka bapana. Beh. Ngawadul ilaih kamin. Hawatos hawatos ari ngomong mah sia. Tapi dina jero hate mah hayang nyekelan anu geulis deuleuh. Geus teu kuat meureunnya. Nah teu era, huh? Eta teh ku jang sirod. Jawab Bah Jamil bari molotot ka anakna. Terus ngareret ka sirod anu keur mesem. Nah. Nah, Abah mawon mana? In panjang sirod mah da geus nyerahkeun nya Jang. Ayeuna mah saha we nu ti heula? Nyatang tu eta nu meunang. Nah, rek Kang Tihul, nah rek Kang Kewen. Nah, taba Abah ku anjeun. Ceuk Jang Kamin bari ngareret ka sirod. Nah, laras kitu Kang Kamin. Da abdi mah tos nyerahkeun. Jawab sirod ayem pisan. Tuh, nyaho kitu tah. Saur patilasanana oge. Ayo ah, nyai, jeung Akang. Ceuk Kamin bari serenteng gerewak we kana leungeun nyepon. Tapi geus kersana Gusti. Samemeh leungeun Jang Kamin bisa nyekelan nyepon, asa teu gugur teu angin. Berengkel teh. Leungeun Jang Kamin harita keneh merengkel. Kaos beung hayam we anu keur keuna ku cekak. Atuh Jang Kamin teh ngagero bari jeung abah-abahan. Aduh, Abah, tulung, tulung Abah. Duh, leungeun abdi merengkel, Bah. Leungeun abdi. Ceuk Jang Kamin gogoakan. Waduh. Walah. Duh, sirot. Kumaha ieu tata? Eta si Kamin kitu. Ceuk Bah Jamil mani bengong. Sarta sarerea oge ngahulang. Lantaran Jang Kamin teh peperengkelan. Kawas nu keur nyekal beulut, wae leungeuna teh. Ah, mangga we ku Abah Landongan. Ceuk Jang Sirod teu galideur sigana teh. Wah, kadieu, kadieu ujang, kadieu. Ceuk Bah Jamil bari ngalesotkeun leungeun nyepon, terus nyekelan leungeun Jang Kamin. Wah,
Tuh. Buah. Buah. Leungeun jang kami ditiupan ku Bajamil 3 kali. Terus Bajamil kunyam-kunyam mapatkeun pangartina. Barang puh Bah Jamil niup bet kawas dadak-dadakan. Leungeun jang kami teh cageur teu merengke acara tadi. Aduh jang kami ngarenghap tina bakating ku atoh. Bari ningali leungeuna nu ti tadi paparengkelan. Bari poke manehna teh ngomong kieu. Bah, cager geuning bah. Aduh, nuhun bah. Cek jang kami kabapana anu harita keur melong kana leungeun jang kami. Wah, syukur we. Dah, kaharti aya namanya kumaneh, Ujang. Yen hate Ujang teh kotor. Hayang nungtun yeupeun teh. Lain bener-bener ikhlas hayang nulungan kana rincung. Tapi hayang nyekelan keur kangeunan sorangan lantaran bogoh. Kaharti. Mohon kahartos abah. Abdi ampun mali deui. Jawab Kamin bari ngelemes era jeung sieun. Tah. Kuruk kitu Kamin. Sabab lamun ngalakukeun kitu deui, lamun leungeun maneh kumawani nyagap. Buktina tak jadi merengkel. Lamun maneh kumawani nyium engke beung maneh tah murilit teh. Lamun maneh tetep bae sok ulang pelong. Kawas nu hayang ngorowot. Padahal maneh tah. Jadi lolong bencanong. Ngarti? Mohon ngartos abah. Duh. Ampun abdi teh abah. Mohon didei. Jawab Kamin. Bari lempang nembalan anak teh. Kanca dangu sadayana. Sora angin nu ngahiuk nebak kana tetangkalan. Tapi eta dangdaunan teh sorana teu kadenge. Sabab Kamin keur bengong we. Bororaah ngadengekeun sora dahan ting rarekot atawa sora daun ting karesek. Manehna da jongjon we olohok melong enog anu rimil dina ceulina kamran. Ari nu dipake olohok teh sabab eta nog teh beurat naha bet bisa napal dina ceuli. Ari nu dina leungeun mah manehna oge teu jadi heran. Sabab ibarat ditanggeuy jadi pantes we mun teu murag teh. Tapi ari nu napal dina daun ceuli kamran mah eta teu kaharti kawas anu nyekelan we. Sabab eta nog teh eusi jeung yakin teu diacian. Ya, Ujang. Rek tahu kata mah. Cek jang kamaran balelo nyeritana teh. Aduh, ulah nyebut Ujang atuh. Da geus kolot kula teh, geus kolot. Lamun nyaho mah meujeuhna we. Jadi bapa maneh kamaran. Ngarti? Ah. Balot ge uing. Uing mah nyaho dakab. Buyut Ujang oge. Cek kamaran bari seuri. Ulu. Ari ngomong terus gagabah sia. Moke jeung nyebutkeun nyaho sama meh aya lemur sagala. Nah sabaraha taun umur si lain teh kamaran? Jawab Jang Kamin olohok. Nya saenget uing we lila nama. Nya heuh. Ada 4 tahun paling-paling oge. Kareukeun tanduk teh kamaran? Ujang. Tapi sakuannya ku Ujang teh ngalah. Teh SMA mana? Cek Kamran bari nyamperkeun sarta neruskeun omongan anak. Cang teh bukakeun teh kantong celana teh Ujang. Kamin teh penasaran terus we. Kantong celana harita teh dibukakeun. Atuh bus we tandog duri cekal teh.
diasupkeun kana kantong. Sarta sanggeus asup hiji terus anu hiji deui nu numpang lebah nu buntung dicokot ku leungeun kenca nu aya dua ramuan. Sup ditungtut diasupkeun. Tepi kaopat nol teh kabeh geus disakuan. Ceng, geus asup teh, bujang kabehnya geus asup. Caci ayeuna ka hareup, ujang temenang mikanya deui ka indung kulingnya. Sabab tumpanganna eleh. Wah, hayang-hayang we atuh sia teh buntung. Malah ursia ngeranggokan we ka aing teh. Dasar anak. Cek kami beret we ngareret ka nya epon. Sarta neruskeun omongan anak. Mun ruang kerepes kadinya budak teh nyai. Reukseuk akang meneuleun age. Cek kami bari ngajebian kaos nu sebeleun pisan. Kang Kamin, temenang kitu teh omongan teh. Rek halus rek goreng oge. Dalian anak anjeun. Tapi anak kuring. Anak kuring mana nate Kamin? Nyaah kuring mah. Nyaah. Jawabnya pun bersegeru. Kue cerik bakat ku perihate meren. Sarta gape nyekelan sirah budak. Terus diusapan. Bari dicengcerikan. Gog. Nyepon cingogo. Bari terus ngomong deui. Kamran. Anak emak. Asnya ulah ngalayanan kolot kasep. Cek nyepon manis semududuh pisan kanak nate. Dah. Kasep cenah segitu siga anak emak ya teh. Cek kami bagi sebelin. Sarta melototan ke kamran. Pok neruskan omongan anak. Bobo siya kuaing kamran. Udah. Hati-hati sayanya nyalita gitu. Hayang dibayar pilih kuaing. Dah, maka jangan hati-hati segala sih, ha? Dah, yang mata pilih. Cek yang kami nyorongot. Kami, ulah nyentak anak kuring. Nah, dosa anak kuring teh. Cek nyepon rawah riwi. Kuring mah marek naon-naon kasih kamran teh nyai. Asal nyai, weh. Daek dikawin ku kuring. Lamun nyai daek dikawin ku kuring. Tak kuring rek mikanya ah. Tapi lamun nyai embung mah nya tetep we. Nya tetep we ku kuring merek digogoreng. So, mending mana? Tang di jawab ma. Ken lah. Ulang bele pile ta. Si ujang teh. Benar sia teh yang pile ujang. Cek jang kameran tarik pisan. Duh. Cek hiji sora tarik deh. Atau sarerea mending arenyag. Ayak nunemalan. Sarta marari katukang. Hari bre teh. Bah Jamil anu harita ngomong teh. Ker diiring kutihul jeng kewen. Budina jamotorot baud. Nona-nona siate kamin. Pas ya jeng budak letik ha. Lain di titan yang nuk hayam ha, kuain teh. Cek Bah Jamil bari nyorongot ke anak-anak. Tetah si Kamran olo-olo bah. Kakolot teh. Ngomak we. Yang nyebut ujang sagahla. Kira aku kuring te amek. Jawab Kamin bari melotot ke Kamran. Ya, singkira-kira we siya. Ngaruan pelok mah. Jika ingin ulah rek wani ganggu kanya epon jeng kula wargana. Ngerti atau hantu? Ya, ngerti mah ngerti, bah. Tapi, jawab Kamin dan teruskan omongan anak. Ngerti, ngerti wari ngomong mah. Hah? Siapa ha? Tapi itu ngerti dulu. Mana nuk MT? Cek Bah Jamil tika kerekat. Mun iya abah. Bari ngodokan nog hayam dina sakuna. Tapi tetela nog hayam teh opatanana ge geus eueuh. Atuh Kamin teh luak liuk nyangka nog. Sarta rugup ragap. Kana kabeh sakuna dikodokan. Mana? Cek Bah Jamil nyentak deui.
Aduh, kemananya? Dah tadi mak, yakin nih sakuan, gua abdi tabah. Tapi dah pirang aku murama dah tacan ini tinitan deh. Ya ojang, langit nog. Eh, ngis di bawah ku uing, diampihan ojang. Nanti ngal, iya weh ya. Pire, hayang pire ujang teh. Waduh, aduh ampun. Neda pangampura baik kuran. Pun anak teh udah dipasian pire. So wias nog mah, nyangakin weh. Cek Bah Jamil bari nyembah kajang kamran. Atuh sarerea arolohok. Dihampura Jamil. Aing rek balik ayo nama. Cek jang kamran bari seuri. Sanggis jang kamran gitu mah. Bah Jamil teh cengkat deui red ka kenca, red ngatuhu. Red neutup ka kamran. Anu harita ngarenghik ngajak balik ka indungna. Ma, yang kang imah ma, cek kamran ngerenghik. Wah, yang balik jangan berante. Cek Bah Jamil bari neuteup. Nyaki, nya. Jawab jang kamran, bari lualwe ceurik. Nyanya, bunga tuh, ada yang balik mojang. Nyai, bawa balik atutah, berangkali teh. Cek Bah Jamil kanya epon. Mohon mangga abah. Jawabnya epon bari jungwe. Mangku anakna terus dibawa balik. Ninggalkan kasarerea. Bah. Cik atulah urang ngerakeun hirup teh. Cik kamin bari jebi keheulan ke bapana. Wah, nakumaha kitu? Jawab Bah Jamil nyorongot. Eta we pan budak buntung maka jeung disembah sagala. Dasar gua kalau teh ngerakeun. Ceuk kamin bari ngalieus. Bobok sama kamin. Yo, aing mah tibatan boga anak pire. Dicekek ku jin. Leuwih hade aing nyembah deuleuk. Neu teu nyaho, anu pasea jeung si Raing teh. Saha, ha? Nyaho eta bantu. Lain jang kamaran dulu, eta teh lain. Bapak anak sia. Anu nyamperin kasia teh. Hayang kempreng deh ya, ditambahan kupir. Ken, gua aing disambat deh. Ari hayang gitu mah. Lain kamaran. Jawab kamin calohok. Enggak dulu. Kamana tak nuk hayam teh, ha? Kamana sia? Disumputkan jurik dulu, ngerti? Abah, ayo bah, orang balik bah. Dah, tiap yang nak harap, abdi mual deh bah, mual. Cekamin, bari pupurilitan, kawas hayam ku cekak we, seneng di toel jurik meren. Weh, una, kita cepat kukurilingan, kawin. Cek bapaknya berkeheranan. Sian kabongohan abah. Sian kabongohan. Taluk abdi malah. Buka lawan untuk ketinggalan lima abah. Taluk. Jawab kamin. Bari nguriling teh pupuringisan. Ayo garimah siah. Dasar anak bantangul. Kenapa patah kolot teh? Loba pisan. Pikirah keunan. Cek Bah Jamil. Bari ngaleosna teh dituturkeun ku sarerea. Sanggeus arasup ka imah, gek maranehna dariuk ngariung di tengah imah. Paromana semu susah gara-gara si Kamin. Atuh paok Bah Jamil teh ngomong, sorana dumareuda, teuna bakal tingah neueul ku polah nu jadi anak. Aduh, Kamin, yeuh. Sing hati-hati polah maneh teh. Montong nyilakakeun ka diri maneh pribadi. Yeuh, lamun maneh gering. Kolot tak deuleuk ka babawa mah. Numatak diseret ieu
maneh teu meunang sombral. Ah. Ieu aing anak Abah. Sabab terus terang we, pangarti Abah mah can tepi pikeun ngalawan nu kitu teh. Ceuk Bah Jamil bari ngusap beungeutna. Ari kami mah ngeluk we gawena teh. Eh, Bah. Ya ka pungkur mah. Ya bae teh janten gegedugna tuh di daerah ieu teh. Wena ari ayeuna teu mampu Abah teh. Ceuk tihul hayang nyaho. Barang ditanya kitu, Bah Jamil teh ngaruk we teu bisa ngajawab. Gawena teh tungkul we siga aya nu dipikiran. Atuh kabeh harerareun jeung hayang geura nyaho naon anu sabenerna nu dipikir ku Bah Jamil teh. Aduh kanca, cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.